istibhadata wal hassa ala tamasuki wa sunnati rasulihi wa du'a ilal huda wa dilalata wa sawabihi wa qurbi ila hadrati nabi al-mustafa sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami musannifil kutub khususanil hadrati Abdul Qadir Jailani wa ila hadrati Abdullah Mubarak Muhammad wa ila hadrati Ibnu Malik Al-Fiyah wa ila hadrati Ibnu Athaillah As-Sakandari wa ila hadrati Syekh Amin Al-Qurdi wa ila hadrati Sakinah Jili wa ila hadrati jami masyaihi wa syuyuhil masyaihi wa susunil alawhi Syekhina wa murabbina Syekh Jinjin al-Abidin Bajul Ashab nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim sayulillahi lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amin. Allahumma ftah lana bi futuhil arifin. Allahumma ftah lana bi futuhil arifin. Allahumma ftah lana bi futuhil arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Urang moal hasil ilmu perkara hiji kasanana pepuna kesanya kudu luhur sabar Bismillahirrahmanirrahim. Ma tajiduhul kulubu minal humumi wal ahzan fali ajli ma muniat min wujudil iyan. Ma utawi perkara tajidu nemu ing ieu ma opo al kubu opo al kulubu pira-pira kalbu minal humumi saking piro-piro kabingung wal ahzani lan kagetun iku pali azlima mangka karena arah-arah perkara muniat kang den cegah iya sikulub min wujudil iyani saking tinemukne paningali maring Allah min tamamin ni'amati alaika ayyarjukoka ma yakfika wa yamna'uka ma yudgika. Min tamamin ni'amati iku tetap setengah saking
kasampurnaan nikmat. Alaika ing atase sira ayyar zuko utawi yen ta ngarijkian ya dat Allah ka ing sira. Ma ing perkara yakpi ngalap cukup. Ya si maka yakfi pundan yakfi nyukupaken ya si maka ing sira wa yamna alan nyegah ya Allah ka ing sira ma ing perkara yutgi kang ngalaliaken ya si maka ing sira liyakin lama tabrahu bihi yakin lama tahzanu alaihi liyakin ladrapon yentang idikaken yadat Allah pak maing perkara tabrahu kang demen siro ing tabrahu kang demen siro bihi kalawan iyama yakin lamang kang idikaken yadat Allah maing perkara tazanu kang ketun siro alaihi ingatase irma in arodda di awsala Bismillahirrahmanirrahim. Mata ayyuhas salik. Mata jiduhul kulubu minal humumi wal ahzani. Kalbu hati yang masih merasakan kebingungan dengan dan kesedihan. Bali ajli ma muniat min wujudil inani. Itu adalah semata-mata karena adanya penghalang untuk melihat Allah. Allah ngandika dina Al-Qur'an surat Yunus ayat 62 ala inna aulia Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun alladina amanu wa kanu yattaqun. Bahwa para wali Allah itu, para kekasih Allah itu la khaufun 'alaihim, tidak ada rasa takut. Lain berarti teboga kasihan, tetapi rasa takut para wali Allah terhadap sesuatu selain Allah jika dibandingkan dengan rasa takut beliau mereka kepada Allah itu kadarnya sangat kecil. Sarua wali ge tuh pangersa uak mah kos jelema biasa. Dalam artian otong boroning wali nabi oge sami ngagaduan sifat aradul basa ya, sifat kemanusiaan. Ngan ari nabi mah memang ti awalna maksum diraksa dijaga ku Gusti Allah tina dosa. Ai wali mah bisa jelema biasa, malah bisa asalna tina jelema anu kurang alus, tapi manehna menang hidayah ti Gusti Allah, dibimbing ku guru mursid ngolah dirina sehingga manehna bisa tembus ka Gusti Allah. Tadi dia ciri tadi bahwa para wali Allah mah teu bingung ku perkara dunia, teu bingung ku susah kahirupan.
lain berarti teboa kabingung, berarti lamun kitu mah panci kamari jelema nu sadar teh dina bab syukur kamari gini. Salah sahiji syukur teh nyaeta di mana-mana jelema sadar bingung karena lobana nikmat Allah sieun manehna teu bisa nyukuran. Padahal dauhan Gusti Allah ka nabimu, ka Nabiullah Musa alaihi salam, kumane ngarasa bingung kumaha nyukuran nikmat Allah, eta ge salah sahiji bentuk syukur. Sekarang bukan berarti para wali Allah itu tidak punya masalah, teboga kasus akhirat, bukan, tetapi rasa takutnya kepada Allah mengalahkan itu semua. Jadi eta mah dianggap sepele. Naon sababna? Sebab mereka meyakini dan memahami bahwa semua itu hakikatnya datang dari Allah Subhanahu wa taala. Pan kullu da'in dawaun wa kullu mas'alatin makhrajun. Setiap penyakit pasti aya obatna. Setiap masalah pasti aya jalan kaluarna. Kudu yakin eta. Kan Allah teh nyiptakeun teh berpasang-pasangan. Jadi di mana-mana aya penyakit pasti pasanganna aya obat, aya awewe pasanganna lalaki. Aya luhur aya hanap. Berarti aya kabingung, aya kasusah, aya kabag yaan, aya masalah geus pasti aya solusina. Talamun urang masih kene bingung tapi ka stres. Kalau loba jelema nu stres teh ba nu gelo. Bening kunaon eta teh? Bening ku bingung. Bening teu manehna teu dibarengan ku rasa iman, teu dikir ka Gusti Allah, teu ngayakini bahwa nalika Allah nyieun masalah pasti aya solusina. Sehingga manehna stres. Tah, di mana-mana urang hate urang masih kene bingung ku perkara nu padahal eta perkara teh jadi tanggungan Allah, lain tanggung jawab urang. Komo lamun dina bab rezeki mah pan geus jelas bahwa Allah nu nanggung kana rezeki urang. Eta kewajiban Allah, hak jelema. Sabab naon? Allah geus nyiptakeun urang. Berarti Allah ge seolah-olah punya kewajiban untuk ngarizkian ka urang. Sedangkan kewajiban urang mah nyaeta ibadah. Sedangkan ceuk dihanap di mana-mana urang masih keneh bingung, rieut, stres, ainalika yang harapan kewajiban Allah hak jelema urang kalakah bingung, santai-santai nong tolerkeun, leye-leye. Tapi urang sigap nalika yang harapan perkara nu jadi tanggungan Allah Subhanahu wa taala, pan eta teh ciri lolong mata hate urang. Tadi dia dijelaskan deui mana mata jiduhul qulubu minal humumi wal ahzani fali ajli ma muniat min wujudil inani. Hate kalbu nu masih kene ngarasakeun kabingung, kasedih, eta teh salah sahiji ciri, eta teh semata-mata sabab aya panghalang urang, panghalang dina kalbu urang aya rereged, aya panyakit nu ngahalangan sahingga urang bisa sadar, bisa ningali kana kudroh Allah Subhanahu wa taala. Sok padahal nu eta kabingung kasedih teh ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nu geus pasti Allah pasti mere solusi. Pansor dihanap ge aya basor, aya basiro. Aya basor mah paningali mata dohir. Aya limitna apa? Aya limit jarakna. Aya jarak terdekat, aya jarak terjauh. Aya mata ieu dohir mah. Mana jarak terdekatna? Atau disebutna punctum proximum, jarak terdekat
pandangan mata. Jang mata normal, ya ngomongkan mata helawe. Jang mata normal kurang lebih 25 cm. Sakieulah maca urang katingali. Lamun dikieukeun napa dideukeutkeun? Katingali moal. Moal iya ya. Pan kieu mah tuh kabaca ku urang. Tapi lamun dideukeutkeun, katingali teu? Henteu. Sabab naon? Sabab pandangan mata dohir urang aya limit terdekatna. Limit jauhna aya. Limit jauhna tergantung ukuran benda na, gede letik na. Dalamun misalkan masuk sanajan mata orang normal ya, ningali sirem ditungtung janela itu, damal katingali. Nang sabab na, sabab ukuran na letik. Eta mata na mata dohir. Tapi lamun mata na mata batin basiroh, aya limit. Aya limit jarak. Karena naon? Menembus ruang jeung waktu. Tah, di mana-mana urang masih kene bingung ku kahirupan. Lain urah bingung, ba, lain ulah di pikiran. Kade mikiran jeung bingung beda. Ai di pikiran. Tuh, terus kurang dicari solusi. Eta mah naon khususnya jelema. Jelema sok kitu, tapi ulah tepika datang masalah teh dibingungan. Jadi bingung ku ngabingunganana. Lain dipenta solusi ka Gusti diteangan solusina, tapi kalakah dibingungan. Atawa datang hiji masalah timbul sedih, sedih wajar, jelema. Nalika kalengitan perkara nu dipika cinta nu dipekaresep, wajar aya rasa sedih. Ngan urang ulah berlarut-larut dina kesedihan. Bangkit terus. Baida parokta pangsob. Sabab yakin, sing yakin, yakinkeun kana diri bahwa di mana-mana aya kasedih, pasti aya lawana nyaeta kabung. Di mana-mana urang aya masalah, pasti aya solu. Kullu da'in dawa'un wa kullu mas'alatin makhrajun. Tiap penyakit aya obatna, nah, tiap masalah pasti aya jalan kaluar. Eta hikmah ka-225. Matak tadi teh inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum ya. Tara bingung, tara jadi stres. Naon sababna? Sabab mereka paham, yakin, sadar bahwa eta teh dongkapna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salajengna min tamamin ni'mati alaika ayyarzuqoka ma yakfika. Di antara tanda kasampurnaan nikmat Allah nu dibikin ka urang, nyata Allah mere rizki ka urang teh kana perkara nu nyukupkeun pikeun duri urang. Wayamna angka mayut gika jeung Allah nyegah tina perkara nu bakal ngaleungitkeun kendali diri urang. Cukup urang mah bakal ngalalaikeun poho. Mandina hadis aya kisah nu masyhur nyaeta kisah sahabat Salabah. Nu asalna manehna tukang alas suluh cukup urang. Tapi getol ibadah teu pernah tinggalin sholat berjamaah. Kan beda apa urang. Dina iana, dina sarayana, juz kadua dina bab berjamaah. Dijelaskeun dinya aya hiji sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salian anjeunna dipasihan nikmat Allah anu pangageung-ageungna nyaeta nikmat iman sareng Islam, oge dipasihan nikmat kapercanten ku Gusti nyaeta boga kakayaan cenah. Dina hiji waktu
Sieta sahabat ngontrol ka kebon, kebon korma berarti lamun di Arab mah. Nu kurang leubih sieta kebon teh 5 hektar. Dari anah aya. Kusabab manehna uplek ngontrol ka ditu ka dieu kebonna tepi ka katinggalan salat berjamaah asar sakali. Pas ningali jam, lamun ayeuna ningali jam, aduh ieu geus jam 5. Sedengkeun salat asar 3:30 berjamaahna. Maka si eta jelma kusabab kajadian eta. Si kebona nu tadi nu lega itu langsung disodakohkeun. Ka mana? Ka fakir miskin dibikin ka Baitul Mal. Eta sahabat. Urang mah sabalikna. Jadi dug hulu pet nyawa salat ka toler-toler mela anu kitu. Aya kisah deui di dinya. Ulama kapungkur dina hiji waktos anjeunna katinggalan salat Isya berjamaah. Sedengkeun padilah berjamaah teh nyaeta 27 derajat unggulna. Katinggalan eta ge katinggalan salat berjamaah. Terus neangan ka kampung-kampung bisukan we aya keneh jelema umat nu masih keneh berjamaah, masyarakat nu masih keneh berjamaah. Ternyata teu aya. Maka manehna ngodoan salat Isya tadi nu kuduna berjamaah tapi katinggalan berjamaah, salat Isyana tepi ka 27 kali. Sabab naon? Sabab tadi teh berjamaah jeung sorangan berjamaah ngunggulan 27 derajat. Pas bobo beres salat Isya 27 kali teh. Pas bobo mainna ngimpi. Ngimpi numpak kuda. Tapi eta kuda teh lelet bea karep. Jadi kudana ting laparan meureun keur puasa kudana. Sieta kuda teh ditumpakan ku manehna. Sedangkan manehna teh komandana. Sabab tadi ge kiaina. Aya kuda anu nyusul ngablesat. Padahal eta kudana kuda prajuritna. Ditanya, "Ieu naon sababna?" Padahal kuda urang mah alus, ilmu tadi teh apa? Lagi ajengan kiai ilmu loba. Ngan tadi ku sabab aya udur tepi ka teu berjamaah tepi ka manehna salat di sana 27 balik supaya bisa akur tapi keukeuh. Padilah salat berjamaah nu tadi unggulna 27 derajat moal bisa digantian ku 27 kali salat sorangan. Batur mah kitu. Urang ge kudu berusaha kitu. Sok sanajan masih keneh jauh Pak. Tadi dia minta ma minimati alaika ayar zukoka mayakfika. Tina salah sahiji minamin litabid, tina salah sahiji ciri kasampurnaan nikmat bahwa Allah mere nikmat mere rizki ka urang sadaya teh ku perkara nunyukupkeun ka urang. Ingat, Allah bakal mere ka urang kana perkara nu diperlukeun ku urang. Lain kana perkara nu dikahayangkeun atawa yang diinginkan oleh kita. Sabab naon? Sabab lamun nuturkeun kahayang moal aya tungtungna apa? Jelema mah geus boga nu boga. Jelema misalkeun nu leumpang tiap kana mana leumpang. Ningali nu make sapeda, maka nu leumpang hayang boga sapeda. Terus nu naek sapeda asa ripuh geuning di boseh mah. Ningali nu naek motor mah geunah. Teu kudu ngaboseh, teu kudu cape. Nu boga sapeda hayang motor. Ayeuna nu geus boga motor. Aduh motor mah euy lamun hujan komo ayeuna usum hujan. Lamun hujan ka hujanan, lamun panas ka panasan. Bari misalkeun daya tambungna ngan ukur duaan. Lamun mobil mah
maka lamun hujan moal kahujanan, lamun panas moal kapa kapanasan, daya tampung na loba, asa genna, asa hayang euy meuli mobil hijet-hijet wae mah. Tina motor hayang mobil hijet, tina hijet hayang Avanza, tina Avanza hayang Innova, tina Innova hayang Fortuner engke, tina Fortuner hayang LC Land Cruiser. Pan kitu jelema mah. Hayang boga kahayang mah nya meunang bajelema waras. Tadi ulah stres mikirkeun kahayang. Eta loba pisan. Perkara nikmat nu geus dibisikeun ku Gusti Allah ka dieu urang geus disyukuran can. Sedangkan cek dihanap asyukru qayyidul maujud wa sayyidul mafqud, bahwa syukur teh bakal ngajaga ngalestarikeun perkara nu geus aya, nu can aya bakal datang ka urang. Tah bahwa tadi bahwa dina salah saji kasampuraan nikmat teh bahwa Allah mere nikmat ka urang teh ku perkara nu nyukupkeun ka diri urang, lain ku perkara nu bakal mopohokeun ka diri u seperti tadi teh salabah sahabat salabah anu na manehnangan ukur kurang mah tukang ngalas ulu kusabab tadi tadi can-can beres tadinya kusabab tadi teh bingung kahirupan hayang pangdoakeun ka Rasulullah hayang dibeungharkeun cik Rasulullah salabah nu disebut mana harta loba atawa kanikmatan dina harta mah lain ngan ukur loba saeutikna, tapi kumaha cara maneh makena da cantang tu anu loba ngarasa cukup nu saeutik ngarasa kurang. Kadang loba jelema loba tapi ngarasa kurang, saeutik tapi ngarasa cukup. Tadi disebut syukur mah nyata di mana-mana orang bisa nasarupkeun harta di jalan Allah. Sedangkan qalilun yuaddi syukrahu khairun minal kasir la yuaddi syukrahu. Saeutik tapi orang mampu bisa nyukuran karena eta perkara nu saeutik leuwih alus tibatan loba tapi orang teu bisa nyukuranna. Jadi lamun di mening-mening mah Pak. Meureun aya jelema loba harta bisa syukur. Seperti mana Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Nomor kedua, henta loba harta miskin tapi syukur Nabiullah Isa. Loba harta teu daek syukur malah kufur. Mana nyaeta seperti Firaun, Haman. Aya deui anu miskin saeutik tapi hayang namanya loba urang teh meureun. Nya bisa nyukurana. Nah, ngan lamun di mening-mening antara loba tapi teu bisa nyukuranana, teu bisa nasarupkeun di jalan Allah, nya mening saeutik tapi dibere rasa cukup bari urang bisa nyukurana. Nah, sabab jeung tadi Allah bakal mere kana kabutuh urang, kana kaperluan urang, tapi Allah moal nyumponan kana kahayang urang. Sabab kahayang jelema mah moal aya tungtungna. Geus dibere A hayang B, tapi ka Z. Geus dibere Z hayang balik deui ka A. Maka jeung di dieu tina salah sawios ciri kanikmatan nikmat nu dibikeun ka Gusti Allah teh Allah ngarizkian ka diri urang teh kana perkara ku anu nyukupkeun, lain perkara nu matak mopo hokeun. Kemae saeutik tapi urang ngarasa cukup daripada loba tapi ngarasa urang ngarasa kurang. Salajengna liyakil lama taprahu bihi
yakin lama tahzanu bihi. Saeutikna perkara numawa bungah ka urang, supaya saeutik oge perkara nu bakal nyedihkeun urang. Sedikitkanlah sesuatu yang menyenangkanmu oliyakil. Sedikitkanlah sesuatu yang menyenangkanmu agar sedikit pula sesuatu yang membuatmu sedih. Pak, ieu we ka ABG heula. Kira-kira lamun ditinggalkeun ku babaturan sedih atau henteu? Sedih. Terus ditinggalkeun we ku kolot, winung atau ku bapa? Sedih teu? Kadar sedihna, sedih kena ditinggalkan ku babaturan atau sedih ditinggalkan ku kolot? Kolot. Sabab naon? Sabab cinta na urang ka kolot leuwih gede tibatan cinta na urang ka babaturan. Sedengken ai di dunya kullu man alaihi fan, sakabehna ge bakal ruk, bakal ngit, bakal baro, bak tina ayah jadi eueuh. Nu eueuh jadi ayah, nu ayah jadi eueuh. Nu bogoh jadi benci, nu benci jadi bogoh. Eueuh nu abadi di dunia mah. Sedangkan tina contoh tadi, nalika urang kaleungitan, ditinggalkan kun jadi kolot, asa hancur ieu alam dunia. Saeuh pikumahaeun, Bang? Keukeuh we beda kanyaah kolot jeung kanyaah dulur beda. Sehingga hancurna hate urang moal bisa dicaritakeun, moal bisa didongengkeun ka batur. Diri urang hungkul anu apa? Naon sababna? Sabab urang banget cintana, banget nyaahna kanu jadi kolot. Jadi kan nalika leungit teh banget sedihna. Aina kieu we, Pak? Lamun bapak bingungna atawa sedihna, pusingna leungit rokok sabatang jeung sabungkus. Kira-kira gede loba pusingna? Loba keneh pusing keneh ku leungit sabatang atawa sabungkus? Sabungkus. Naon sababna? Sabab sabungkus leuwih loba tibatan sabatang. Sabungkus leuwih mahal tibatan sabatang. Leungit duit, pusing kene leungit duit 1000 atawa 1 juta? 1000 mah moal diteangan ayeuna mah. Tapi lamun 1 juta mah kan diteangan. Tapi ka salat sunat ge sabaraha kali. Pan urang mah kitu. Lamun poho teh nalika salat sok inget. Patak sok ngalobakeun salat sunat. Teu inget wae. Naon sababna? Sabab nu leungitna 1 juta. Sabab urang bingung, sabab sedih, sabab leungitna gede. Tah ngahaja eta teh ku Gusti Allah. Jadi nalika urang dibere cik urang mah pan cik ukuran urang mah, urang teh can cukup. Masih hayang keneh leuwih. Eta teh sengaja ku Gusti Allah. Supaya naon? Supaya nalika urang kaleungitan ku eta perkara moal sedih teuing. Dari perkara nu leutik mah urang kadang-kadang dianggap sepele. Maka jeung di dieu saeutikeun perkara nu bakal ngabungahkeun ka maneh, supaya saeutik oge perkara nu bakal nyedihkeun ka maneh. Itu ngobating bunga bisi loba kasedih. Sabab di mana-mana geus bunga pasti aya kase mata dihana apa di payun. Para arif billah mah nalika menang bunga justru sedih, tapi nalika sedih justru bunga. Naon sababna? Nalika sedih pasti saeutik deui bakal menang
kabunga. Tapi nalika menang kabunga, pasti sakedeng deui menang kasedi. Da muter tea tadi sirkulasi gitu. Salajengna in aradta antu zala fala tatawallal wilayata wilayatan la tadumulak. In aradta lamun ngarepaken sira antu zala ing yenta den pocot sira fala tatawal la mangka aja merkoleh sira wilayatan ing jabatan atau wilayah atau posisi la tadumu kang ora langgeng ieu wilayah laka kedue sira. Tilulah ngalobatna in rokobat lamun ngademeni ka ing sira apa al bidayatu pira-pira kawitan jahadat mangka ngangasaken ka ing sira apa an nihayatu pira-pira katok atau tungtung inda alamun ngundang ka ing sira ilaiha maring iya kemana teh ilaiha ilaiha maring iya bidayah opo zohirun kang dohir naha mangkanya gaka ing siro anha saking iya kena rokbah punten inda alamun ngundang atau ngajak kain siro ilaiha maring iya rokbah adinya kena rokbah opo dohirun kang dohir naha mangkanya gaka ing siro anha naha maka nyegah ka ing sira anha saking ya robbah apa batinun batin to qalbu inna ma ja'ala angin pastine anda diaken ya dat Allah ha ing ieu dunya mahallan ing panggonan lil aghyari kedua piro-piro parobahan wa madinan lan sumber lil akdari kedua piro-piro kasusah atau releged tajhidan karana arah-arah ngangasakan laka kedua siro fiha ing dalam iya dunya sok diausila. Bismillahirrahmanirrahim in aradta antu jala fala tatawwal wilayata la tadumulak lamun maneh mung tergeser kageser tina aya jadi ewe tina gampang jadi susah tina bagia jadi cilaka tina benghar jadi miskin tina getol ibadah jadi hese kana ibadah maka janganlah memangku jabatanmu
atau kedudukanmu, posisi orang nu moal abadi, nu moalang langgeng. Jadi dia salah sawiyo sifat wajib di Gusti Allah teh nyaeta sifat bako, lalawanana nyaeta sifat fana. Masih wallah fanaun. Salian segala perkara salian ti Gusti Allah fanaun bakal rusak. Tapi lamun dina versi tasawuf, definisi fana sareng bako benten. Seperti samdau Imam Qusairi disebut fana teh naon, disebut fana teh. Disebut fana teh nyaeta sukutu ausofid damimah. Leungitna atawa gugurna sifat-sifat anu goreng. Maka ahli dikir ngasok ngalami fana atawa jadbah. Tarikan langsung ditarik. Nu asalna urang ti alam mulki langsung ditarik ku Gusti Allah dibawa ke alam lahut. Sedangkan sakali dikir jadbah angge terkolbu langsung nembus ka Gusti Allah leuwih alus tibatan ibadah ibadahna sakabeh makhluk langit jeung sakabeh makhluk bumi. Dina kitab Tanwirul Qulub aya dawan si Amin Qurdi kitu. Bahas tentang jadbah. Anu disebut bako, nu disebut bako nyaeta dhuhuru ausofil mahmudah. Dohirna atawa dhuhuru atawa buruju sami wae. Dohirna atawa ayana sifat-sifat anu sae. Urang geus bisa panajan. Pak, tos bisa panajan? Bisa panajan? Bisa. Sabab tadi tarif fana teh nyaeta sukutu ausofil ausofid damima. Leungitna gugurna sifat-sifat anu goreng. Contoh ngabunuh alus goreng. Urang sok ngabunuh tara? Tara. Maok alus goreng. Sok maok tara? Berarti leungit tah eta sifat, berarti urang teh keur fana kitu teh. Ngeun kelasna, dosisna, presentasena sabaraha? Nu disebut bako nyaeta buruju atawa dhuhuru ausofil mahmuda. Dohirna sifat-sifat alus. Urang rajin sholat berjamaah, sok sholat berjamaah tara? Asok. Tuh, bari dimes jin sok tahajud tara, sok duha tara, sok puasa tara, sok zakat tara. Eta alus atawa goreng? Berarti urang teker bako ari kitu. Lain bako udud lain. Kitu. Jadi aya fana, aya bako. Jadi beda antara fana versi tasawuf sareng tau tauhid. Tapi pasti aya irtibatna, Pak. Tadi dia in arodda di mana-mana mane ngamaksud atawa ngahayangkeun antu zala kana moal digeser, dilepaskeun, dipocot. Pala tatawalla mangka ulah neangan maneh, ulah ngameunangkeun maneh wilayatan kana hiji posisi latadu mulaka nu moalang geng. Jadi ceuk urang mah lamun urang mung ngarasa kaleungitan, ngarasa kageser, sehingga timbulna rasa kabingung, rasa kasusah kusabab kaleungitan eta perkara, maka urang ulah ngagugulung dugulupet nyawa neangan perkara nu moal langgeng pikeun urang. Harta, tahta, jabatan, aya tungtungna moal? Aya. Utang boroning jabatan, umur urang ge aya tungtungna bakal ruksak,
pasal cunduk waktu ninggang mangsa basa kolot. Jadi ayat tungtung na. Sedangkan cek tauhid nu bakal rusak, nu bakal ayat tungtung na. Teh disebut nu kitu teh disebut fana. Ieu kurang mah lamun urang misalkan embung tadi dileungitkeun atawa digeser tina posito ngudag-ngudag perkara nu bakal leungit. Kira-kira ngudag-ngudag harta, harta bakal leungit. Urang loba misalkan harta bro di juru bro di panto cek basa kolot meloba harta ngalalayah di mana-mana, saham di mana-mana. Coba aina dibere we takdirna pan ku Gusti Allah. Misalkan orang boga bisnis penerbangan, boga hotel, aina dibere ku Gusti COVID-19 laku teu ba hotel, hotel-hotel laku teu, tempat-tempat wisata laku teu, penerbangan laku teu, henteu. Jelema ngajar doga bege di imah ieu. Sieun, sieun mah meunang pa alus, nulah teh panik. Dawan Ibnu Sina dina salah sawios kitabna, panik teh salah sahiji tanda panyakit. Naon obatna? Oh, panik salah sahiji jenis panyakit. Naon obatna? Tenang. Di mana-mana geus tenang insyaallah panik leungit, Bang. Geus kitu kumaha? Sobar. Di mana-mana geus datang sobar, geus deket kana cageur. Dinalika urang misalkeun keur rame kieu. Boga kasieun wajar, Pak, pikeun naon? Preventif, pencegahan, jaga-jaga urang. Panteu apal urang nasib urang kumaha. Oh, tapi ulah, Pak, panik. Sabab panik justru panik teh salah sahiji macam panyakit. Tapi kudu teh tenang, sigap. Di dieu dah tadi nu boga usaha tadi hotel lapor ayeuna mah, Pak. Nihil rugi, tapi kalau bandu di PHK penerbangan gitu, tuh tempat wisata gitu. Naon sababna? Eta kabeh ge dunya. Masih wallah. Maka bakal leungit, bakal lepas jabatan. Ayeuna misalkan jadi RT urang leutikna, aya ke pergantian RT. Jadi RW aya engke urang suatu saat pasti bakal digeser. Jadi anggota dewan sarua. 5 tahun sekali aya perputaran. Sabab naon? Sabab eta perkara dunya. Oh, Pak. Tataruncingan ieu mah. Aya hiji jabatan nu mung dipiceun kata wakilna. Sok naon jabatan nu mung dipiceun kata wakilna. So panlobana lamun dipiceun kata wakilna kabagi hayang. Nu asana wakil RT dibikin wakilna, pasti nu wakil RT hayang jadi RT. Nu asana wakil presiden hayang teu jadi presiden. Hayang. Nu asalna wakil menteri hayang teu jadi menteri. Aya hiji nu mung dicopot wakilna, naon? Anggota dewan, Pak. Anggota dewannya disebutna naon? Wakil rakyat. Dibicin wakilna hayang mung. Mungon jadi rakyat deui mah. Tak nyaonkeun terus, oke. Okay. Eta sakabeh perkara dun. Iya, anu bakal leungit, nu bakal musna. Talamung gitu, mung ngarasa rugi, mung ngarasa tergeser, mung ngarasa tergantingan, tong ngudag-ngudag anu kitu. Sabab nu kitu mah aya tungtung, nah aya beres. Nah, tapi nu diudag teh Gusti Allah. Nu diudag teh akhirat. Salah jengna idaro gobat datu panjangan gitu ya pala idaro tosnya idaro gobat kalbidaya
jahadat kan nihaya. Lamun permulaana awalna nye bakal mana nyen ka urang senang, bakal membuat kita senang, maka kesudahannya akan membuat jemu. Atuh cek urang mah ripuh hese. Lamun awalna gampang, pasti tungtungna jadi hese. Sabab tadi teh aya muterna, aya sirkulasi na. Mana urang baca di dieu mah. Mana sih? In rokobat kal bidaya jadat ka nihaya inda aka ilaiha dohirun nahaka anha batinun. Lamun permulaannya membuatmu senang, maka kesudahannya akan membuatmu jemu. Jika yang lahir mengundangmu kepada yang batin, kepadanya, maka yang batin akan melarangmu darinya. Pak, iya, aya kaidah dina bab nikah, an nikahu parhu sahri gomud dahri. Pernikahan teh lolobana bungah nasa bulan bingungna saneng-eneng salilana. Ieu wek ieu. Coba lamun jelema nuker bobogohan kadinya heula we giringna. Panuker bobogohan mah pa tong boroning nyabak nges ngadenge suara nage atau komo lamun tepi ka bertemu janjian tepi ka kawin nges kawin sok aya naon timbul rasa naon nges kawin coba matak nu sok hayang dua teh paling bosen teh rada bosen. Jelema mah kitu ibarat kana HP. Padahal fungsina urang HP coba. Moto paling ge SMS geus jarang. WA-an ayeuna paling telepon. Main game. Tapi keukeuh we. Lamun tina Samsung teh mah timimiti SCJ ayeuna tapi ke S20 hayang ganti we jelema. Anu difungsikeunna eta-eta kene hidupkeunna keur eta-eta kene. Sabab naon? Sabab aya jenuh. Bosen na. Ayo kok edah. Kullu shay'in tikrarun mubillun. Kok edah dina eta ieu mah dina kitab Mafi Jalaluddin Rumi. Kullu tikrarin mubillun. Illa sautat illa wajha. Setiap perkara yang ditikror yang berulang-ulang itu mumilun, membosankan. Illa sautak kecuali suaramu, illa wajhak kecuali wajahmu. Eta lamun ka jelema, lamun ditembuskeun ka Gusti Allah, sakabeh perkara di alam dunia teh bakal ngabosenkeun. Kabeh gae tungtungna aya bosenna. Nu resep baso pasti suatu saat bosen karena baso. Ayeuna nu resep ulin, okay, pasti aya titik jenuhna. Dina ulin teh. Illa wajhaka, illa sautak, angin dikir ka Gusti Allah. Ngadangu panggeroti Gusti Allah. Ku adan ku iqomah, ku bacaan Al-Qur'an. Moal aya bosenna apa? Sok bapak lamun resep hiji lagu. Lagu naon ayeuna nu keur viral naon? Lagu naon coba? Lagu naon? Keur jaman taun kamari rame-ramena sa Nisa. Sabian eta lagu rada eucleug lah musikna. Coba taun ayeuna rame teu, Pak? Henteu sabab jelema aya bosenna. Tapi kan Al-Qur'an. Urang sagoreng-gorengna urang ngadenge nu maca Al-Qur'an komo make nadmah makan genah teu bosen.
iya Pak, iya contohnya iya weh antara artis, iya artis penyanyi, jeung kori penyanyi mapa aya puncak kesuksesanana aya naon tepi ka terjun bebas teu laku ai kori mah coba Haji Muammar Jeta tiba heula tepi ka ayeuna pernah sepi job teh teu mah naon sababna sabab eta mah kalamu loh sifatna sifat bako sifat uluhiyah kapangeranan lain sifat kamahlukan sakabeh sifat kamahlukan aya bosenna urang. Tadi lagu ayeuna genah. Engke ganti deui. Aya saatna bosan geus dengar lagu ieu teh. Ganti. Model baju we jelema geuning tapi ganti-ganti. Lalaki oge timiti cut brai. Luhur mecut ka handap brai. Tapi ka brai-brai. Tapi ka cut-cut. Merecet ayeuna geus. Engke ganti deui, Pak. Jogger ayeuna mah. Pakaian baranti jogging. Awewe kitu model. Baju natimiti anu tapi ka kieu kitu pasti aya bosen, bosenna. Tah di dieu in arada mana? In rogobat kadinya lain. Mana in arada antuja kamar mana tadi teh jadi kadinya. In rogobatna. In rogobat kal bidaya jadat kan nihaya. Lamun mimiti na bakal ngajadikeun urang seneng bungah nu berlebihan pasti tungtungna bakal aya rasa jenuh, aya rasa benci. Cinta tidak selamanya, benci tidak selamanya. Bungah moal salilana susah oke okay, moal salilana. Aya jenuhna, aya titik jenuhna pasti di dunia mah. Indaka ila dohirun nahaka anhabatinun. Lamunu lahir ngajak ka urang kana migawe pasti nubatin ngalarang. Jadi lamun jawarih urang, jujur we urang, lamun jawarih urang anggota badan urang narik kana eta perkara, maka terkadang batin urang, kolbu urang bakal nahan tina eta perkara. Contoh, jujur we, da jawari anggota badan urang ieu, anggota badan anu hisi, anu dohir, jam sakieu jeung abdi ge. Mana hujan wae di ayeuna teh hujan we ngaririncik. Dibeuteung lapar deui. Mana tiris. Da geunahna mah sare. Ngeun keukeuh kolbu urang. Maksa tong sare si ate. Ingat ayeuna teh bulan Ramadan. Nu biasa na hiji pahala hiji pagawean alus dibales 10 nalika Ramadan mah minimal dibales hiji berbanding 70. Dina Ramadan mah dina luar Ramadan sunat pahala sunat tapi di Ramadan pahala ibadah sunat sarua jeung pahala wajib sok semangat mangpang mengpeng mata gidik babage ka dieu ngaji maksakeun lain teu tunuh lain teu leuleus tah kitu kadang nu dohir ngajak nu batin nahan sabab naon sabab naluri jelema kitu Pak dina kitab naon hilap sanestal bisul iblis ada aya kitabna Pak talbisul iblis jurus iblis bahwa Allah teh ngadamel jelema teh Allah ngadamel jelema terus Allah ngabekelan opat perkara pikeun eta jelema hiji Allah ngabekelan akal dua Allah ngabekelan syahwat katilu Allah ngabekelan ghadab terus Allah ngabekelan di naon musuh dina diri urang teh aya akal terus aya deui naon tadi syahwat aya ghadab aya musuh naon
setan. Akal urang, aya kolbu urang, aya mata hate urang, aya basiroh urang. Bikin naon eta? Bikin ngontrol. Mijanul ahkam, ngabandingkeun hukum, nimbang hukum yeuh teh alus atawa goreng, manfaat atawa madarat. Aya syahwat, nafsu teh atawa al-hawa atawa syahwat atawa nafsu kahayang urang. Tak fungsina akal teh, fungsina basiroh teh pikeun ngontrol kana hawa nafsu. Matakah ngahaja ku Gusti Allah dipasangkeun supaya klop. Da urang mah setan lain, setan kan dibere nafsu unggul hawa nafsu. Teu dibere akal. Malak, malaikat. Aya akal unggul dibere nafsu, maka malaikat mah teu gaduh kahoyong. Ku Gusti Allah dititah sujud, sujud salilana. Urang mah kan loba kahayang, Pak. Sabab ngahaja ku Gusti Allah dibere nafsu, dibere hawa. Tapi pikeun ngontrolna urang dibere akal ku Gusti. Jadi ulah ngaberungkos begu hirup teh. Teu bisa ngaliuk-liuk acan pan begu mah. Loh, lamun nafsu teh mah lain ngaberung dina nafsu ammaroh. Ammaroh lau wa ma mutmainnah radiyah mulhimah. Nanti mul erodiah mulhima erodiah mati aku katujuh kamilah jadi pohon ya. Orang katujuh kamilah jualang ngaberung amaroh dina perkara goreng we. Tapi alat mengontrolnya nyata ngahaja aku Gusti Allah dibere naon nyata dibere akal. Terus ngahajari aku Gusti Allah dibere godob. Sebab tepan al-godobu minas syaiton. Godob marah teh ngamek teh ti setan. Entu sakabeh godob goreng, Pak. Matak ara amar ma'ruf nahi munkar. Nalika nahi munkar pan. Pailam yastati timiti biadi, pailam yastati pabilisani, pailam yastati pabikol. Aya setratana, aya tingkatanana, aya andak usukna. Jilo harus sangka-sangka jilma ngamuk disebut nanti setan. Tingali Pak, kieu we contohna. Coba lamun ningali pamaksiatan. Kira-kira urang ngamuk atawa tong ngamuk? Ngamuk tong ngamuk? Ngamuk berarti ngamuk na alus atau goreng. Berarti teu setiap tiap alkodop teh minas syaiton. Ngahaja eta teh jelema Gusti Allah dibere godob. Bikin naon Gusti Allah tadi bikin ngajagaan diri nak tina perkara nu di nu teu dipikaharep ku manehna, nu teu dipikaresep ku manehna. Di aya aja di ayana godob teh dinalika aya nu teu sesuai jeung agama, teu sesuai jeung aturan Allah, maka didinya muncul godob. Jadi ngamek mah alus aidina waktu nama ngeun ulah sote amek-amekan teu paruh umanya salah eta mah jelas di setan. Ari ngamek dina perkara nu alus mah komo dina nahi munkar maka hukumna alus sabab sengaja ku Gusti Allah. Terus nu terakhir ku Allah dibarengkeun jeung jelema teh Allah nyaeta nyiptakeun setan. Supaya naon? Setan teh pikeun nguji urang. Sabab jelema moal aya nu dihukuman juara lamun eueuh lawan. Jadi juara teh lamun aya lawan. Da lamun eueuh lawanna moal disebut juara. Begitu di mana-mana permulaanana tadi ngabungahkeun ka urang mas maka pasti tungtungna bakal ngabosenkeun ka urang, ngaripuhkeun ka urang, ngahesekeun ka urang.
jeng biasana di mana-mana nu zahir narik maka nu batin sok nolak. Sebab tadi hakikat jelema geus dibere akal ku Gusti Allah. Salajengna innama ja'alaha mahallan lil aghyari wa madinan lil aqdari tajhidan laka fiha. Sungguh Allah telah menjadikan atau menciptakan dunia ini dan segala isinya sebagai tempat perubahan dan sumber kerusuhan agar kalian merasa jenuh di dalamnya. Aya dina hikam kene. Naon la tastagrib wuku al aqdar madumta fi hadihid dat. Ulah ngarasa heran, ngarasa bingung. Ku lobakna ujian, lobakna kasusah, lobakna cocoba di alam dunia. Sabab dunia mah memang tempatna ujian, tempatna kasusah. Naon sababna? Gusti Allah ngajadikeun dunia teh tempat kasusah, kabingung, tempat masalah. Tempatna perubahan. Dina resep jadi benci, dina benci jadi resep. Terus rubah berlawanan. Mahalan lil aghyar, jadi tempat perubahan. Wa ma'dinan lil aqdari, jeung jadi tempat bijilna kasusah, kabingung, kasedih. Supaya naon tah Gusti nyiptakeun dunia seperti kitu? Di dunia teh menang teu jelema teh bunga-bunga salilana. Senang-senang salilana. Tapi sok bunga engke sok datang deui ka susah. Aya susah datang deui ka bunga. Aya ujian di dunia teh tajhidan laka piha supaya urang ngarasa bosen, supaya urang ngarasa ripu cicing di alam dun ya, sehingga urang tujuan urang alam akhirat. Saha jelema lamun ditaros di dieu, saha jalma nu betah dina kasusah, betah dina kabingung. Aya teu heueuh kabeh oge jelema mah teu betah dina karipu, tebetah dina kasusah. Sedangkan ari dunia teh tempatna kabingung, tempatna kasu. Lamun jelema tebetah di dunia berarti manehna pasti nu ditujuna akhirat. Sedangkan bagiana di akhirat, nalika jelema bagia di akhirat pasti bagia salilana. Pan ari di dunia mah pak susah teh moal susah salilana. Bunga teh moal bunga salilana. Lana jelema susah engke aya bungahna. Jelema bungah cik bapa teh si eta mah bungah wae tapi ka maotna ge teu pernah miskin. Misalkeun eta nalika maotna. Gampang atawa teu matak disebut sakaratil maot teh bading ku ripuhna pa. Hausna jelema nu keur sakaratil maot lamun sakabeh cai nu aya di alam dunya rek nu tawa rek nu asih dibikeun ka jelema nu keur sakaratil maot. Moal aya tapak. Bading ku hausna jelema sakarotil maot. Jadi dunia mah nu bagia pasti aya tungtungna, nu susah aya tungtungna. Tah kunaon ku Gusti Allah di haja dunia teh dikitukeun supaya jelema jelas fokusna, jelas tujuanana nyaeta akhir. Sabab lalika di akhirat jelema meunang kabagiaan pasti moal meunang kasu. Aya oge di akhirat mah nu susah bisa jadi bahagia, nugas bahagia moal jadi susah. Supaya jelas tujuan. Ya, tujuan utama urang teh nyaeta akhirat. Tujuan utama urang teh nyaeta Gusti Allah. Tujuan urang teh nyaeta ridona Gusti Allah. Ulah ngudag-ngudag dun ya, sabab dunya mah kabungah bisa leungit. Sengaja ku Gusti teh supaya eling maneh. Ya. Tong naon tong betah teuing di dunia teh, sabab dunia mah aya tungtungna. Salajengna alima annaka la tuqbal annus hal mujarrada pada wik
padau wakoka min dawakiha mayasulu alaika wujudu firokiha. Alima waruh iadat Allah annaka ing satu hunesiro ikula takbalu ora bisa narima siro annusha ing nasihat almujarroda kang den sepi akan pada wako makanya cipakan iya dat Allah ka ing siro mindawakiha saking rasa terasane dunya mau tawi perkara ya sulu gampang ya si ma alaika ingatase siro. Mana sih? Sada yang mudah akan tinggalkan. Oh, minda wakia maing perkara ya sulukang gampang. Alaika ingatas siro opo wujudu pirokiha tenemu ne pipisahan saking iedun dunia. Al-ilmu nabi wal-ilmu nabi utawi ilmu kang aweh manfaat iku huwa utawi ya ilmu nabi iku alladhi kang yambasitu anjembarakan ya alladhi fi sodri ing dalam dada atawa kolbu su'a'uhu utawi cahayana ya ilmu wayan kadinya wayan kasih bulan narima ambuka bi kalawan ye ilmu anil qalbi saking qalbu opo kina uhu aling-aling ye qalbu khairul ilmi utawi lewi bagus-bagus ilmu iku ma ilmu kanat kang ono opo al afsiatu wadi mahu sarata ya ilmu al ilmu utawi ilmu iku in koronat lamun ambarangi huing ya ilmu opo al khasiatu wadi palaka mampa mangka mampat ingatase siro wa illa lan lamun taora in koronat palaika maka madarat ingatase siro ya osela Bismillahirrahmanirrahim. Tadi teh bahwa dunia mafa fana bakal rusak. Segala perkara masih wallah bakal ayat tungna. Gusti Allah di bejaan jelema
bahwa dunia teh mataul gurur, harta benda nu bakal mamopohokeun urang ka Gusti Allah. Loba ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, firman pina Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an nu ngajelaskeun tentang bahayana dunya. Lain berarti ulah boga dunya ulah beunghar, ba. Egae. Ngan ceuk kamari ge simpen dina tempatna. Duit simpen di brankas atawa di bank, mobil simpen di garasi, pamajikan simpen di kamar, motor simpen di garasi. Hegae ceuk Gusti teh ulah tebika si eta perkara dunya teh disimpenna dina hate, dina kalbu, sabab wapi siri anak. Mereka bebas, enggak bebasan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan Gusti Allah geus diwanti-wanti jelema teh. Dunia teh kieu. Seperti tadi teh Said Sa'laba nu asalna tina miskin tapi ka manehna peternak sukses, tapi nalika miskin manehna teu pernah tinggalan berjamaah. Tapi nalika manehna dipere ka percayaan ku Gusti sabab tadi menta pangdoakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga manehna jadi peternak anu sukses, tapi poho karena ibadah, poho tapi kapoh teh mimiti poho karena salat, karena berjamaahna, poho karena salatna, poho karena ibadah-ibadah anu sejen. Geus dibere contoh ku Gusti teh. Ieu ulah kieu. Ngeun biasana pa jelema. Lamun diomongan hungkul mah tara naon, tara ngawaro. Sabab jelema mah kapokna di mana-mana geus ngarasakeun. Aikur ngadukur ngadenge beja mah urang makan gitu. Ah. Aya we alesan. Sabab naon? Sabab urang mah sebutna jelema bodoh, ba. Oe dana pan al-jahlu ida'ah to'a ta'asapa. Al-jahlu punten. Mana al-alimu ida'ah to'a ta'asapa. Wal-jahilu ida'ah to'a ta'palsapa. Jelema nu boga ilmu mah di mana-mana manehna salah, langsung sadar, langsung ngomean diri. Tapi jelema bodoh, komodei ahmak, di mana-mana salah, lain ngomean diri, tapi tapal sapa, neangan dalih, neangan alesan. Pan urang mah, kebiasaan jelema lamun di bejaan mah, kurang pati ngawaro, pa. Ya, mana teh ulah kieu, bisa kieu, ah. Pan nasib jelema mah beda-beda. Orang mah jawabna kitu. Si eta mah meureun geus waktuna kitu. Ayeuna pan urang mah beda, beda jelema ge bedana nasibna. Beuting urang ngamoal kitu, jelema mah sok kitu. Di mana-mana geus ngaranapan kakarak yakin. Seperti jelema nu can apal asina uyah. Moal yakin manehna. Lamun can ngarasakeun uyahna. Ah menya sia teh uyah teh asin pan bodas sarua jeung gula. Gula ge amis urang apal gula. Uyah ge bangunna mah amis. Da ayeuna mah tu tinggal uyah teh sarua jeung gula tepung. Bodas nyeplak kitu. Amis bangunna mah eta mah. Eh sia teh uyah mah asin. Teu percaya cokot ku bapa uyahna, letakeun kana letahna. Karasaeun teu? Karasaeun kumarasana? Asin tah jelema mah kitu. Ieu ku Gusti geus diwanti-wanti tadi. Bahwa dunia mah bakal rusak. Bakal aya tungtungna. Ulah tuturu bundu gulupet nyawa melaan dunia, ibadah ku maneh uruskeun sabab dunia na tanggungan Allah. Ibadah mah tanggungan maneh. Tadi dia mana alima ku sabab Allah apal. Nyaho. Ya pasti sabab Allah anu ngadamelna, Allah anu ngatur.
annaka la tuqbalun nushal mujarrada pada waqaka min dawakiha ma yasulu alaika wujudu firaqiha. Kusabab Allah teh apal bahwa maneh mah bawa urang mah moal narima nasihat, moal gancang narima sabab urang mah ahmak tadi teh ya. Fal ahmaku atawa wal jahilu ida akhto'a tapal sapa di mana-mana nu bodoh nu tolol ahmak teh boe ngalakukeun kasalahan maka maneh mah tapal sapa kadang-kadang ngajak debat loba alesan. Allah teh apal kitu lamun ngan ukur di bejaan mah adunya mata ul gurur jeung sajabana. Oh, jadi lama moal narima ngan ukur kata-kata maka Allah nyiptakeun cita rasa dunia kamaneh. Sedangkan dunia teh anu bakal gampang ditinggalkeunana sabab aya tungtungna. Cek kursi teh heueuh atuh. Ari maneh teh ngawaro kitu matah ku kaula. Di bere ngasaan kumaha ngeunahna dunya. Ayeuna maneh keur geunah-geunah keur bungah-bungah. Terus nyawa dicabut ku malak maot. Leungit ka bungahna, leungit ka ngeunahna. Sabab sesuai jeung tabiat jelema. Jelema mah kitu, Pak. Di bejaan hungkul mah tara ngawa. Ngamaro tapi lamun geus ngasaan, geus manehna. Helm panyakit gini. Aya dina dina FB video anu urang India jadi ngadongeng heula tadinya. Budita PS PSBB ya lockdown tidak cicing di imah. Stay at home. Kalaka ulin momoto. Momotoran teu ngawaro panaya ngadengekeun mah. Dibere papatah ulah kieu teu ngawaro jeung. Pinalika ditangkep ku polisi rek diasupkeun ka mana? Asupkeun ka mobil ambulan. Nu di dinya aya penyakit Covid kan ripuh. Sabab naon? Sabab si sieun kudu ngasaan heula jelema mah karaka kapok. Jelema nu turubeun ka dunya keuh, Cu Gusti. Yeuh, mana dibere ku kaula? Dunya. Dibere mana ka beungharan? Kok ke diuji ku Gusti. Leungit tea, musibah tea, katipu tea. Sehingga jelema ngarasa ka kapok. Oh bener euy. Geuning ka beungharan, ka kasepan, ka geulisan. Kabagiaan di dunia mah aya tungtungna. Ah, jadi ngahaja Allah teh supaya jelema ka kapok. Jadi lain ngan ukur omongan hungkul, lain ngan ukur firman Allah, lain ngan ukur bukti contoh-contoh. Terkadang Allah mupuas ka jelema supaya jelema apal, supaya jelema puas ngarasa bahwa maena teh salah, sok dibere ngasaan heula ku Gusti. Ari ngasaan lila atawa sakeudeung, Pak? Ngajaran misalkeun, ih maneh mah motor teh meuni alus euy, anyar. Asa hayang ngajaran. Cita buka motor jung kemana kau pajaran cobaan genah henteuna coba ari nu ngajaran ngasaan lila atawa sakeudeung sakeudeung ku Gusti. Oke maneh teh hayang dunya tah ku kaula dibere maneh dibere ngasaan kumaha ngeunahna dun ya sedengken tadi aing ngasaan mah sakeudeung supaya naon eta teh supaya urang apal bahwa dunya mah kecap naneku Gusti diasaankeun ka maneh. Minta wakia supaya maneh ngasaan, supaya maneh ngajaran, supaya maneh ngalaman. Ngasaan, ngajaran, ngalaman teh perkara anu sakeudeung aya waktuna. Salajengna al ilmu nafiuhu walladhi yanbasitu fi sadri suahu wayan kasipu bihi anil qalbi kinauhu. Apa suahu dirinya? Ilmu anu mampate nyata ilmu nu cahayana menyebar kana dada serta nyingkapkeun penutup hate atawa raraged-raraged
ate. Nalebet kana ilmu. Naon sababna urang butuh ilmu? Pan ilmu lah kana ilmu. Ilmu teh disebut ilmu teh naon? Ma'rifatul maklum. Nganyahokeun nu dikanyahokeun. Lawan Imam Ghazali, ilmu teh aya tilu, hiji Al-Qur'an, kadua hadis. Katilu la a'lam cekala teta atawa la ya'lam nalika maneh teu nyaho oge eta teh disebutna ilmu. Katos teu Pak? Ya, nalika urang ngomong apal teu maneh, teu apal, nyaho teu maneh, henteu. Dewan Imam Ghazali eta teh disebutna ilmu. Jadi nalika urang teu apal teh eta teh disebutna ilmu. Sabab sesuai jeung tadi. Oh, nu disebut ilmu teh ma'rifatul maklum, nganyahokeun perkara nu dikanyahokeun, ngayakini perkara nu diyakini. Di saat jelema ditanya, maneh apal teu ieu? Kamu tahu enggak ini? Kemudian dia menjawab, saya tidak tahu. Ketika seorang menjawab saya tidak tahu, eta teh ilmu. Naon sababna? Sabab manehna wani jujur karena perkara nu dikanyahokeun ku manehna, sedengkeun kanyaho manehna teh bahwa manehna teh henteu nyaho. Lieur deui. Pan tadi ilmu teh ma'rifatul mak nganyahokeun ngayakini karena perkara nu kudu dikanya urang teu apal. Terus urang jujur ngomong bahwa urang teh teu apal. Berarti urang teh nganyahokeun perkara nu kanyahoan dina diri u, sedengkeun diri urang teh teu nyaho, maka eta teh ilmu. Naon sababna atuh disebut abis liar kitu? Sabab nalika urang teu nyaho pasti aya nu ngabejaan, pasti urang atawa neangan sorangan kitu. Mentak jadi ilmu teh Pak. Ya nalika urang ngomong teu nyaho teh, lamun jelema teu nyaho pasti dibe. Tapi lamun aya jelema teu nyaho tapi pura-puranya disebutna nyanyahoanan. Jadi boga ilmu moal manehna. Moal naon sababna? Da moal aya nu ngabejaan, moal aya nu mere nyaho, da manehna tadi pura-puranya. Oh, tapi lamun urang ngomong jujur bahwa urang teh teu apal, pasti engke jelema aya nu ngabejaan atawa urang hideung sorangan neangan supaya urang apal. Maka nalika urang teu apal teh, teu nyaho teh, eta teh disebutna ilmu. Naon sababna atuh? Urang kudu butuh kana ilmu sabab nalika urang migawe kana hiji perkara. Dawan saya kina cili dina kita Pojinatul Asror. Nalika urang rek migawe hiji perkara butuh opat perkara. Salah sahijina nyaeta ilmu. Mana nu opat teh? Hiji al ilmu bihi qobla suruihi. Jadi nalika urang rek migawe hiji perkara butuh kana ilmu na memeh darer teh kudu apal kumaha kumaha na. Bapak rek biasana misalkan make motor, si bapak teh ningali motor, iya motor urang motor dua urang motor bana dua bisa tuh telabu. Manya mawa mobil nu bana dua kudu cilaka, nu dua ge urang telabu mobil manyala labu atawa nabrak. Mobil sarua aya gasan, motor sarua aya gasan. Teu tiap-tiap jelema engke nu bisa motor bisa mobil. Ayeuna tadi jelema jago motor, deureuh jagoanan. Ah, bisa lah urang. Da sarua dina motor aya gasan, dina mobil aya gas, dina motor aya untuan. Seneling terus dina motor aya reman, dina mobil oge sarua.
kira-kira jelema nu kakarak bisa motor terus mawa mobil. Kira-kira we ieu mah cek akal gorijah urang. Naha picilakaeun atawa pibeneran? Picilakaeun atawa pibeneran? Pisalameteun. Picilakaeun. Sabab naon? Manehna can apal kana elmu. Nah, aya bedana. Oh, maka dawuhan saya kan hakina jili, nalika urang rek migawe hiji perkara mata butuh kana elmu na supaya henteu salah. Sebab al-amalu bila ilmin la yukbalu. Ilmu amal nu teu make ilmu moal ditarima. Salajengna butuh kana niat. Ila niat butuh kana niat inda suruihi nalika derna. Jadi memehna kudu butuh pengetah huan nalika derna butuh kana niat. Terus salajengna ila sabri ba'da suruihi jeung butuh kasabaran nalika beres. Nah, tong duruk-dugeun we nomor terakhir nyata al-ikhlasu inda yata'ihi butuh keikhlasan nalika urang ila taslimihi atau antohi nalika urang masrahkeun amal urang ka Gusti Allah. Jadi butuh kana ilmu. Ilmu sabab naon tadi bisa nuduhkeun kana perkara nu bener, sabab di mana-mana urang migawe hiji perkara tanpa ilmu maka lain loba benerna tapi loba salahna. Kadua butuh kana niat, nomor katiluna butuh kana sobar, nomor kaopatna butuh kana ikhlas. Tadi dia naon nu disebut ilmu anu manfaat. Ilmu benangna kunaon bita'allum pak. Al-ilmu kaidahna al-ilmu bita'allumi wal barokatu bil khidmati wal manfaatu bita'ati. Ilamun hayang boga ilmu kudu daek ngaji, kudu daek sakolah, kudu daek mana naon atau sakolah ngaji kuliah. Da ilmu mamal ujug-ujug dibikeun. Al ilmu bil kasabi la bin nasabi. Ilmu ku kasab, ku usaha, ku capek, ku ripuh. La bin nasabi lain ku nasab. Sok najan kolot urang profesor ai urang teu nyangan ilmu teu dek diajar mah keukeuh we jadi jelema bodoh. Wal barokatu bil hidmah lamun hayang kaberkahan ilmu maka kudu daek hidmah. Wal manfaatu lamun hayang ngarasa kamampatna ilmu bitoati kudu taat ka Gusti Allah. Tadi dia al ilmu nafi ari ilmu nu mere manfaat yang bermanfaat. Wa alladhi yanbasitu fi sadri su'auhu adalah ilmu yang cahayanya menjebar dalam dada. Wa yankasifu bihi anil qalbi kina'uhu sarta ilmu du bakal nyingkapkeun ngaleungitkeun panutup hate nyeta rareged kokotor-kokotor dosa. Jadi ilmu anu manfaat nyeta cek urang mah ilmu nu bermanfaat mah ilmu nu mawa robah kana diri urang. Ilmu nu geus jadi akhlak. Huluk teh perkara nu geus biasa ngagoloyor kos cai. Cai tu biasana cai ngucurna kaluhur ka handap. Tahanap huluk kata disebutna. Jadi huluk mah kabiasaan nu tanpa ada paksaan, tanpa ada intimidasi, geus ngaguluyur seperti dahar pa urang. Dahar kudu dititah teh. Ya, dahar kudu dititah teh. Henteu hideung sora. Tah eta geus jadi huluk disebutna akhlak. Ayeuna lamun misalkan tadi kudu dipaksa sholat berjamaah orang hideng sorangan
atau kadang kudu di bejaan wae komo dipaksa ba. Sok dipaksa urang mah can hideung. Da aya paribasa pandahar mah ngodoan dahar. Teu ngodoan dahar lamun teu dahar isuk ah ngawadang iraha beurang. Tah ngodoan ngodoan dahar i sabab geus biasa. Sabab nalika urang teu kapigawe aya nu kurang, geus jadi akhlak ngaguluyur sorangan. Tapi lamun salat urang salat berjamaah we. Nalika teu salat berjamaah ah tongoy we. Sabab eta mah can jadi kabiasaan urang. Sedangkan kabiasaan ayana dina naon? Dina kalbu. Maka lamun ditarik simpulna mah nu disebut ilmu nu manfaat teh nu mere manfaat teh nyaeta ilmu nu geus ngajadi akhlak ka diri urang. Geus malakat ka diri urang, lain ngan ukur kanyaho tapi jeung amalna. Apal bab-baban misalkeun salat. Fadilah fadilahna, fadilah awal waktu kumaha? Fadilah berjamaah kumaha? Fadilah di masjidna kumaha? Apal tapi teder. Apal kumaha fadilah zakat? Apal kumaha fadilah puasa Senin Kamis? Apal tapi teder. Teu jadi akhlak, teu jadi kabiasaan. Maka elta ilmu na can manfaat, can mere efek anu alus anu positif pikeun eta jelema. Jadi can ngarubah paradigma na. Jadi ilmu na geuning ku ilmu eta teh awe eta bisa ngomong hungkul aider mah henteu. Jadi resep loba ai masak can resep nyieun anu apal aider henteu kagegel moal rasana moal aya ge urang apal hukumna anu anu teh ieu kieu padilahna ieu aider henteu karasa moal manfaatna moal ibarat tadi jelema loba resep loba resep tapi teu daek mah masak maka nu ge kitu digegel naon menya resepna. Maka ilmu nu bermanfaat nu mere manfaat salah saya cirina nyaeta ilmu nu geus jadi akhlak nu geus jadi kabiasaan ilmu nu geus bisa ngarubah jelema tepi ka manehna di dieu mah malah tepi ka ngaleungitkeun dereget-dereget panghalang-panghalang antara sieta jelema jeung Gusti Allah. Salajengna mana khairul ilmi makanatil khosyatu ma'ahu. Khairul ilmi aripang alus-alusna khairun af'alut tabdil asanatina akhyarun. Ia harap elat diharkatan harap suai disukun gendu adil pindah kenarkat ia kana hopokna jadi akhyarun cek tadi datangan hamja wasol teh kenulungan ibtida bisakin buang ibtida bisa akham jawa soalna pokna jadi khairun khairul ilmi aripang alus-alusna ilmu ma'nyeta ilmu kanati kanat nubuk tos non al khosyatu siun ma'hu sarata eta ilmu jadi sebaik-baiknya ilmu pang alus-alusna ilmu nyeta ilmu anu numbuhkeun rasa siun siun kusaha sieun ku Gusti Allah, sieun dibendu ku Gusti Allah. Sabab di akhirat lain ngan ukur harta nu dihisab ku Gusti, tapi ilmu ge bakal dihisab ku Gusti. Aya perhitunganana. Atuh kitu mah Pak, geus we jadi jelema bodo, salah. Dina kita bugiah dia dijelaskan anu naros kumaha ieu teh panu dihisab teh lain ngan ukur harta tapi ilmu ge bakal dihisab ah atuh ari kitu mah ilmu teh mending saeutik daripada loba bisi naon bisi loba hisabeun mah kumaha jawabanna nalika ditaros kitu. Ya, nalika maneh ngomong gitu,
mending kene ilmu saeutik daripada loba. Sabab lamun loba tadi loba hisabeun, maka sarua jeung maneh teh nolak munna atawa kanugrahan kasih sayang ti Gusti Allah. Keun da aya waktu na, Pak. Pancek dihanap oge okay, surat abdi harita kamari. La tasabbu ahad, la tasubbu ahadan bisababil maksiati. Fainaka la tadri bima kana yahtumulahu. Ulah tepika urang mencaci ngahina kana aibna gorengna salahna maksiatna hiji jelema. Tong kudu bebeakan jeung urang. Naon sababna? Sabab urang teu apal kumaha tungtungna eta jelema. Beuteung nu disangka goreng ku urang. Ceuk Allah mah alus. Beuteung nu disangka alus ku urang. Ceuk Allah mah goreng. Sabab urang can apal kumaha hakikatna jero-jero-jerona. Tadi dia khairul ilmi makana til khobsyatu mahu. Pang alus-alus na ilmu teh nyeta ilmu nu bisa numbuhkeun rasa sieun urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabab kabiasaan jelema kamari geuning ari sieun mah nalika deket boga rasa sieun, tapi nalika jauh kadang-kadang rasa sieuna leungit seperti budak nu dilarang ku kolotna ngarokok. Ai hareupeun kolotna mah henteu daekeun ngarokok sabab si, tapi ditukangeun tuh sabab manehna teu apa saeta budak can yakin kana sifat basorna Gusti Allah leuwih sieun kunu jadi kolot sedengken kolotna eueuh teu ningali daripada sieun ku Gusti Allah ngarempak ngelarangan kolot. Maka rajin wani ngaroko tukang. Ta ilmu nu mampaat ge kitu tapi ka nyadarkeun urang sieuna ku Gusti teh lain ngan ukur naon antuh setipis kulit naon ari setipis kulit bawang tapi si rasa sieuna geus malakat ngahiji jeung diri urang. Pan urang mah ku Gusti teh disebut sieun sieun tapi buktina sieun geuning dijelaskeun dina kitab Tanbihul Ghafilin salah sahiji ciri sieun ku Gusti Allah nyaeta ngajauhan larangana. Nah, urang mah sok rajin keneh ngarempak larangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berarti persentase sieun urang masih keneh leutik. Ta ilmu nu mampaat mah nu mere rasa sieun. Pan meureun urang aya rasa sieun ku sabab apa? Oh Gusti mah kieu wajar. Urang kan kajelema sieun sote lamun geus apal. Lamun teu can apal mah wah teu sieun. Aya apalnya hote nyaeta ilmu. Ayeuna misalkeun, katela misalkeun di hiji kampung teh aya hiji jelema ngaranna anu dedegana kieu, manehna tukang bobok, tukang tarok. Sagala larangan dirempak maehan jelema dilakukeun. Bangi jeung urang, tapi urang teu apal. Sieun moal, Bang. Sieun moal. Moal, naon sababna? Sabab teu apa, tapi lamun urang geus apal, geus nyaho aya teu sieun. Sieun berarti ilmu teh mawa sieun, ta ilmu nu mampaat teh mawa sieun urang ku diri Allah Subhanahu wa taala, sieun ku benduna Allah Subhanahu wa taala. Maka jeung di dieu pang alus-alusna ilmu teh nyaeta ilmu nu bisa numbuhkeun rasa sieun urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka jeung dia al ilmu ari ilmu. Al ilmu adapun ilmu inkaronatul khosyatu. Apabila ilmu tadi bisa menumbuhkan rasa
takut kita palaka, maka itu manfaat untukmu. Wa illa, apabila tidak menumbuhkan rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala, fa'alaika, maka itu madarat, merugikanmu. Tadi teh apal urang teh jelema eta teh tukang maehan rampok gerot der urang diheureuyan di deukeutan. Picilakaeun atawa piripuhun, Pak? Picilakaeun atawa pigenahan teh? Picilakaeun. Nus geus pugu urang apal si eta jelema teh misalkeun garong gerot tadi. Der urang di deukeutan. Nu kuduna lamun apal kitu urang ngajauh. Han, iya maka lakah ngade ketan, maka kanyaho nukitu tuh nguntungkan atau ngarugikan, nguntungkan atau ngarugikan, ngarugikan. Ayah nage orang ge apal ye bahwa nalika orang kieu teh ngalakukan kieu teh ngalakukan maksiat kieu teh dosa na anu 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 apal kumaha madorotna, apal kumaha imbasna, apal kumaha side efekna, efek samping. Nah, tapi kurang kalakah direm pak, apal urang kumaha larangan-larangan gusti, tapi kurang kalah dilakukan. Nges apa? Tapi kurang mana tadi hiraukan panyegahna panyaramna. Palaka maka nalika urang tengah hiraukeun, urang teu boga rasa sieun ku kanyaho urang, mana fa'alaika, nalika teu boga manfa'alaika madarat, lamun dinimbulkeun rasa sieun falaka, maka jadi manfaatna. Tadi we gampang nu contoh mah, urang teu apalah bahwa si anu teh kieu sifatna. Engko geus apa tapi kalah di deukeutan. Nya jadi cilaka nu kuduna urang teh ngajauhan. Berarti lamun ngadeukeutan elmuna kanyahona teu dibarengan ku rasa sieun, maka timbulna madarat. Tapi lamun manehna ngajauhan, berarti elmuna dibarengan ku rasa sieun, berarti timbulna manfaat. Urang apal misalkeun dosa kumaha, dosa riba teh kumaha, dosa zina teh kumaha, dosa ngabunuh teh kumaha, apal teh hukumna, kira-kira wajib, sunnah, haram, jawaj, nu bieu, ha haram, ai haram teh dosa atawa ibadah, dosa, kurang dipigawe atawa henteu. Henteu, berarti kanyaho urang teh mere manfaat. Nu kitu teh kanyaho teh elmu. Maka disebutna elmu anu manfaat sabab nimbulkeun rasa sieun sehingga urang teu ngalaksanakeun perkara-perkara anu tadi. Tapi apal misalkeun urang teh kumaha dosana ghibah. Dosana ghibah teh nyaeta dosa jelema nu diomongkeun ka urang bakal ditamplokeun dosana. Eta salah si side effectna. Sedangkan dosa urang ge geus loba. Tapi urang masih kene resep ngomongkeun ba. Berarti ilmu kanyaho urang tentang hukum ghibah, kumaha efek samping ghibah, naon madorot ghibah teh can manfaat. Da justru naon masih kene kurang dirempak. Eta hikmah ka-234. Mata alamaka adamu ikbalin nasi alaika au tawajjuhum bidami ilaika farji ila ilmillahi fika wallahu a'lam.